Dongeng Siluman Piit bagian ke-18. Kakocapkeun di alam siluman. Patih Lembu Liring janji cenah ka rajana nyaeta Siluman Silewu Prabu Silewu arek balik deui nyokot si Candra sanajan berat sakumaha berat oge arek dilawanan sagala rupa kahalangna supaya bisa laksana nyokot si Candra. Dina pikiran Patih Lembu Riring manehna nyangka yen aya siluman atawa makhluk atawa kekuatan anu memang oge henteu bisa dianggap hampang ku kituna manehanana menta rek mawa balad sagala rupa. Dina peutingan kadua arek nyokot si Candra eta kahayang teh tangtu wae ku Raja Silewu dihegaikeun atawa diidinan. Sanggeus menang idin arek mawa balad jeung geus bebeja arek cenah peuting kaduana ngontrok deui ka lembur pasesian nyokot si Candra teh. Sanggeus kitu mah ieu Patih Lembu Riring teh pamit weh ti rajana. Sanggeus Patih Lembu Riring ninggalkeun eta rohangan karaton, Raja Silewu satuluyna ngangkir hiji deui siluman anu kumanehna kapercaya. Ibaratna mah meureun siluman kadua anu kumanehanana sok dipercayakeun ngajalankeun tugas-tugas anu penting. Teu kungsi lila nuhun eta siluman anu kadua teh geus datang katelahna si Kalong Peteng. Sabangsaning siluman Kalong anu osok ditugaskeun ku Raja Silewu jang naluntik cenah kamusuh-musuhna anu dianggap berat jeung anu dianggap kudu ditaliti heula samemeh dilawananna nya kitu. Dina waktu harita oge ieu siluman Kalong teh geus deku we cenah nyang hareup ka rajana nyaeta Raja Siluman Silewu teh. Petong kaula ngangkir ka anjeun nyatang tua aya tugas anu kudu ku anjeun dijalankeun. Anjeun kudu nuturkeun kana lalampahanna Patih Lembu Riring. Lain kaula teu percaya ka Patih Lembu Riring, tapi kaula hayang nyaho lain ngan ukur saukur beja. Eta kekuatan makhluk bisi eta makhluk teh bisa ngaraikeun Patih Lembu Riring. Sabab sakanyaho kaula moal aya makhluk anu bisa ngaraikeun di bangsa siluman ka Patih Lembu Riring. Tapi lamun keayaan Patih Lembu Riring geus ngarasa berat, pasti eta makhluk atawa siluman teh lain siluman anu dianggap hampang. Oh kituna anjeun kudu ngilung jeung nuturkeun kalawan domiat ka Patih Lembu Riring jeung kaula hayang ngadenge jeung hayang denyo kalawan bener kalawan asli nyaksian. Tapi kaula moal bisa inget sabab kaula kudu cicing di karaton ngajaga hal-hal anu teu diharepkeun, utamana mah bisi aya makhluk anu ngaluduh kana kusaka anu karaku kuring diangkir anu karaku kuring dicekel. Komentarana Gusti bade tetap rumbang rong genak di ieu karaton, tapi Gusti hayang nyaksian kalawan mata sareng ngadenge anu asli henteu kalawan beja. Kuring masa tengah ieu teh ceuk eta siluman kala peteng. Raja Siluman Silewu tuluy nyarita deui. Iyo peteng anjeun oge nyaho kaula bisa nyoplokeun kana panon kaula aja nyoplokeun kana ceurik kaula
lain ngalukur joplok tapi oge panempo jeung pangdengena bisa dibawa ku anjeun. Oh gitu nah anjeun kudu mawa ieu kenapa naon kaula jeung jeli kaula. Daulat bos teh kuring aya nama geus ngarti sabab lain sakali anu perkara kitu teh ke kurang laksanakeun kitu cenah eujek siluman kalong peteng teh. Dina ujaring ieu carita siluman silewu teh bisa nyoplokeun cenah kana panonna jeung dititipkeun ka makhluk sejen anu dina ieu kasempatan mah arek dipercayakeun cenah ka siluman kalong peteng teh lain ukur panonna tapi oge jeung panenyona lain ukur celina tapi oge jeung bangdengena. Atuh sanggeus kitu mah siluman silewu nyoplokeun kana panonna dituna palebahan pisan taarna ieu siluman kalong peteng malahan mah celina ge dituna dina palebah tukang sirahna siluman kalong peteng. Sanggeus kitu mah siluman kalong peteng teh tuluy kalawan demit nuturkeun kana lalampahanna patih lembur iling anu arek ngajorak deui cenah neang deui ka lembur singkur arek nyokot si Chandra. Nah cenah saperti kitu sabab horeng si bana horeng waktu harita geus maju ka peuting deui peuting kadua si Chandra diarah-arah ku siluman. Kakocapkeun di lembur pasisian harita teh karak pisan beres wanci isya malahan mah si Chandra karak balik pisan salat berjamaah isya di masjid. Ari akina mah cenah kulantaran peuting eta ngarasa cararang ke henteu kadugaeun ka masjid peuting eta satuluyna sanggeus dalahar mah si aki teh make hayang dipencetan sagala rupa ku si Chandra. Ana barager kitu teh kulutrak we Mang Obon nyemah anak keur kitu teh kolotrak we Mang Obon nyemah datang ka imahna Ki Imin nepungan si Chandra. Aduh Aki Imin kuring teh menang bejo ti si Chandra cenah teh aki teh cararangkeul pasti tempo ka dieu teh bener geuning kakuruku dipencetan kumaha geus di mana atuh ieu teh aki teh gitu cenah ceuk Mang Obon teh. Ki Imin tuluy nyarita Mang Obon eta atuh aring geus aki-aki mah model kieu meureunan mantakan oge nya mun aya nanaon teh kudu keur ngorak keneh utamana mah nyeun kahadean sabab geuning aki oge aring geus kolet kieu mah nganalkeun geus kolot arek ibadah teh hayang berjamaah teh geuningan aduh ditingkuheun meureunan aki teh diuk wae engke mah arek bari lolompangan malahan mah mun bisa mangcicing teh kasih Chandra yang dipanggulikeun hayam atawa naon we kitu ingon-ingon supaya aki teh entong naon entong sila wae hayu we nganyam ngadedak kul jeung ngeluuk we tungkul ayeuna karasana ieu model kieu tapi sajabati kitu ieu mah ka Mang Obon meureunan geus nyaho si Chandra cenah hayang diajar eta cenah main po pan tadi cenah ka ditu geuningan tadi teh cenah ka ditu si Chandra teh yeuh tak kuring ka dieu teh hayang nyaritakeun ulah waka ayeuna sababna naon ge kudu niti wanci nu mustari ninggang bangsa nu diseja kitu tah kudu aya waktuna tah aku kuring teh kewe kitu arek dinimitian teh malam Salasa kapan ayeuna mah meureun karang malam Sabtu tah kewe lah malam Salasanya Chandra kumaha. Si Chandra ngajawab nya abdi mah meureun kumaha akang we arek koyong mah mungkin gancang mungkin halus meureun tah meureun kahadean tapi ari ojok Kang Obon model kitu mah nya kuring mah nurut wae nya kitu we ari geus sapuk mah nya ampura ieu wah kitu lah nya ieu kuring teh ampura ieu mah bisa lila-lila ieu sebab si Iti cenah tadi teh nyaram ulah bakal lila-lila ti barang gering teh jadi lamun ditinggalkeun peuting teh osok loba karempan ujung ka sieun
Oga atuh ari moal lama ngampuran can cai jai acan mangobohan. Oh biasanya jandranya gitunya. Hah? Mangga Kang. Unya. Mangga atuh nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Singkat carita mangobon balik deui we. Malahan mah tidinya oge. Kiingin teh menta cenah geus we kemae dipencetan teh tong lila teuing sabab Kiimin teh geus cararape nah cenah hayang buburu sare sanggeus kitu mah si Jandra ge koloyod we init ka jero kamarna. Di jero kamarna manehna langsung we diuk hayang meunang ilapat deui cenah hayang bisa ngadengen deui jeung ngawangkong ka siluman peuking tala. Dina jero sinuku tunda si Medi naon berenangnya lain tapa ada di imah berenangnya manehna nyeun cara berenang supaya hayang bisa cacarita jeung siluman peuking tala. Dina jero eta manehna ngawangkung jeung siluman peuking tala nyarita yen si Jantra penting eta ulah loba teuing sare malahan mah mun bisa mah cenah bari dikir menta ditang tayungan kanu maha kawasa. Sanajan nya siluman peuking tala teu nyaho teu ngarti kana kalimah anu diucapkeun ku si Jantra. Ieu siluman peuking tala teh ngarasa cenah kalimah-kalimah thayyibah kalimah dzikir anu diucapkeun ku si Jantra pangaruhna ka siluman peuking tala teh saperti tanaga atawa kakuatan anu bisa namahan kana kakuatanna siluman peuking tala. Teuing kumaha caritana ieu siluman peuking tala teh ngarasa genah cenah jeung ngarasa regreg lamun ngadenge atawa nyaksian jalma anu tikir ngucapkeun kalimah-kalimah thayyibah. Ku kituna eta saran atawa pamenta ti siluman peuking tala teh dilaksanakeun ku si Chandra anu intina mah manehanana niat menta ditangtayungan ku Allah Subhanahu wa taala kalawan jalan dzikir sareng ngadoa. Mudah-mudahan cenah manehna dijauhkeun tina sakarupa mara bahaya jeung tipu daya utama nama sing ditangtayungan ulah sampai ka dibawa ka alam siluman teh. Kakocapkeun di Jomantara samang-samang sareupeting keneh oge siluman lemburiring patih raja siluman Silewu teh geus init we di nagarana muru ka alam manusia arek nyampeurkeun cenah arek datang deui neang si Jantra. Waktu bada isa harita meneran Mang Obon asup ka imahna si Jantra siluman Silewu mah geus merong-merong we di Jomantara malahan mah manehna geus mawa kana aya kana puluhanana punggawa-punggawa kerajaan siluman anu siap cenah arek ngepung nikung malahan mah geus dipernahkeun tempat-tempatna sagala rupa misi cenah. Ieu siluman atawa makhluk anu nang tayungan nulungan ka si Jantra ngahalang-halang kana karep manehanana anu arek nyokot si Jantra teh bisa katewak malahan mah mun bisa mah si Jantra oge ditewak geus manehna. Ieu siluman Silewu puntennya ieu siluman lemburiring geus nitah ka siluman yang nyokot si Jantra jadi manehna arek tarung jeung makhluk anu nang tayungan si Jantra na didodoho ku siluman nu sejana. Sanggeus kitu mah ieu siluman lemburiring teh ngawatok jajambeanana anu temahna ka alam manusia mah ngarasa cenah hawana teh jadi pikageungeun pikasieun sehingga jalma-jalma teh satuluy nama moal daek keluar atawa hoream lamun rek keluar ti imah. Sabari ti kitu manehna oge ngawatok ajian panyirep cenah supaya jalma-jalma teh hayang buburu sare jeung moal sadar sabab manehanana arek ngalakonan tarung supaya teu kanyahoan ku jelema. Siluman peuking tala tangtu wae ngarasakeun kana robahna kaayaan jeung manehna geus bisa menang ilapat atawa ngararasakeun kana datangna deui musuhna nyaeta siluman anu arek ngadodoho ka si Jantra. Siluman peuking tala can nyahoeun ngaranna eta siluman teh patih lemburiring di nagara Raja Silewu teh. Sanggeus kitu manehna yakin
Ia siluman peking tala teh yen geus datang manehna nyarita ka si Chandra tangtu wae dina kaayaan ilmu siluman. Chandra ayeuna geus datang deui makhluk anu arek nyana ka anjeun. Ku kituna anjeun mah petot-petot ngadu-adu jeung dikir ka anu maha kawasa supaya anjeun bisa disang tayungan jeung kaula dibere kakuatan bisa nang tayungan anjeun supaya teu dibawa ku siluman. Kitu cenah euceuk siluman peking tala teh. Sanggeus kitu mah jual we manehna kalawan maka ilmu siluman langsung sumorot naik ka luhur ka Jomantara rek nyang hareupan cenah siluman anu arek datang deui nyokot ka si Chandra. Di alam anu sama kaayaan penting sakumaha biasana we ngan pedah cenah aya bedana. Langit rareuk suara teh menika asa jempling rarasaan mah hoream keluar jeung karasana teh hayang cicing di imah aya nu tunu aya anu karareung jeung sagala rupa. Meureun eta teh pangaruh tina arek aya perang campurna antara siluman nyaeta peking tala jeung patih lempuriling. Siluman peking tala langsung we ngagunakeun baju perangna manehanana make sangrupaning kos dina pawayangan make baju tina logam atawa tina benda-benda anu dijieun tina besi anu gagah katingalina teh kos kitu we punggawa kerajaan anu gagah. Malahan mah sanggeus manehna aya di Jomantara breh weh katempu ieu patih lempuriling geus ngarep ka manehanana malahan mah dibaturan ku punggawa-punggawana anu ningkar sakuliah lembur geus ditingkar ku puluhan siluman. Anjeun ayeuna mah mawa baladnya siluman. Anjeun oge siluman tapi ayeuna mah kaula lain hayang neangan batur tapi hayang nyoba we kakuatan anjeun. Lamun bener-bener anjeun mampu ngalayanan balad-balad kaula nya meureun anjeun bisa nang tayungan eta budak tapi hati-hati kaula belum tentu belum tentu cantang tuh elek ku anjeun kitu cenah euceuk patih siluman lempuriling teh. Sanggeus kitu mah surat kalawan teu loba carita deui siluman peking tala langsung tindinya ngawatek ajianana malahan mah dina awak-awakna keluar saperti bulu-bulu tina manuk piet cenah ieu siluman peking tala teh bisa ilmuwan kana laku lampahna piet anu bogakeun bulu tika saawak-awakna pinuh ku bulu. Sanggeus kitu mah eta bulu-bulu teh langsung rubah jadi saperti ning peso anu sareukeut jeung harerang. Sanggeus kitu mah dikebutkeun we eta leungeunna anu geus jiga jangjang teh ka arah siluman puluhan siluman anu ningkar ka manehna. Sanggeus kitu syut syung eta bulu-bulu teh langsung we nyorowot kapaserkeun kabantingkeun muru ka siluman-siluman. Atuh siluman-siluman teh langsung karadaget manehanana sababaraha siluman aya nu bisa nangkis aya nu bisa ngahindar tapi teu kurang-kurang siluman anu kena ku pasaran peso anu asalna tina bulu saperti bulu piet teh. Ningali kana kaayaan kitu patih lempuriling ngarasa amok tuluy manehanana ngawawadian ka balad-baladna supaya hati-hati cenah. Sanggeus kitu rob eta siluman teh anu masih keneh nyasa deui langsung nyarampeurkeun nyerang babarengan ka siluman peking tala. Tapi siluman peking tala kalawan gerakan anu muter jeung langsung bari masar-masarkeun kana bulu-buluna anu satulina jadi peso teh tuluy nganguriling we ngayuk liri ibarat angin puyuh anu kaluar tina eta angin puyuh teh serangan-serangan nyata peso-peso teh anu pating suruwuk we ngarah-ngarah ka pasukan siluman lempuriling anu tangtu wae kaayaan saperti kieu teh ngabahayakeun ujung teu kurang-kurang welasan siluman langsung tarumbang kakeunaan ku pasar peso ti siluman peking tala.
waktosna waktosna parantos cekap kanggo episode nu ayeuna. Aduh teu karaos sih ya kumaya terasana makanya diantos dina video-video salajengna wilujeng patepang deui Permio.